Halo, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wah, sahabat-sahabatku di mana Anda berada, mudah-mudahan kalian dikasih kesehatan dan panjang Amin, umur. Amin, amin. Jangan lupa tonton terus video kami. Tim Bodoran Official. Official. Jangan lupa juga subscribe-nya, jangan lupa juga like dan komennya. Oke. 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 Lapar amat ya. Aduh. Udahlah lapar. Aduh, yang lalebok. Aduh. Aduh. Lapar aing, aduh. Tinggalin mah aing geus berangkat dong nama aing ya, jalan-jalan ninggalin beas henteu. Duit henteu, aing lapar ya, aduh. Aing lapar. Aduh, lapar ya sama aing teu ninggalin beas jeung duit. Ari dia kunaon, Yod? Di tadi ku di jauh rusak, liseuk we. Aing mah ya lapar aing. Aing ditinggalin mah aing jalan-jalan. Emang kemana sama Diana? Jalan-jalan, teu ninggalin beas, teu ninggalin duit. Aduh, aing lapar mah, kumaha ieu mah, tulungan aing. Amat. Aduh. Naon teu ditundaan beas gitu kolot dia? Teu ditundaan beas, teu ditundaan duit mah aing jalan-jalan bodak aing teu dibere nanaon, teu ninggalin nanaon aing. Lapar aing. Ting bating tubuh kerunya kolot Geus dia. Tulungan aing, geus teu kawawa aing, geus teu kawawa aing. Atuh aing kumaha dek nulungan aing gitu boga duit. Aduh, aing. Aduh, aing geus. Haung geus lah aing kerunya menang kerunya doang ka dia sugan teu paeh be di dieu nya. Oh, ari Aing sia gitu lah nya. eta lain nulungan aing, udah Atuh kumaha dek nulungan aing gitu boga Surabaya. Oh, jadi itu lah. Oh nya. Aing geus lapar asal bae ngomong. Sektor. Aing kerunya amat nya. Nulis eta teh dahar. Paling cara bae lah. Aduh, aing. Daripada teu nyatu aing mending neangan rongsokan deh gitu nya. Main tuh mau duit ya. Kudu can nyatu mau duit beas eueuh. Neangan rongsokan bae lah. Lumayan jeung nyatu. Neangan rongsokan deh. Lapar aing, aduh lapar. Neangan rongsokan deh aing lah. Lapar main dong jalan-jalan tuh mau ninggalin duit beas lapar beas. Aduh, lapar lapar lumayan tareh menang kejam kebeli aja. Lapar, aduh, kuat emam ngelebok teu kuat. Ih, aduh hararese amat neangan rongsokan. Ganti belah aing dek neangan endog puyuh, endog kotok belah aing. Aduh, aing lapar ieu kumaha ye. Aduh, aing lapar aing. Aduh, lapar. Urang ditu yuk. Ayo. Jeung si mana bae kok teu neuleu-neuleu. Ulin bareng nama. Hah? Ulin. Oh, dia mah ayeuna make sarung segala dong santri bae. Nguwirid bae kitu dia. Tilok pake be sarung. Atuh geus ge lah milu jeung aing. Ayo. Lah, urang ieu bae urang nongkrong lah di dieu nya. Nunggu naon tanya? Nunggu naon. Oh. Nah, geus ini bae urang nunggu naon teh naon tanya tah. Iya. Sugan bae nu lewat mere udud kana urang lain. Iya, bener. Oh lah ih, dong ieu bae urang teh ngorok-ngorokot teh kemari. Eh, bener bae. Ih, tuh duit ting. Gati. Rek neangan dog sirum ge gati ayeuna mah. Teu dek ngendog ayeuna mah musim hujan ya, sirum ge. Iya bener. Oh. Ya ini di mana bae? Truk heula. Bareng nama ulin. Di mana? Atau di Merapi teh ya. Wih, hewan. Itu lo pendak. Atau di jeung budak bae di kumpul-kumpul gitu. Sekolah tinggal ulah-ulah ulin jeung budak. Aduh. Aing kumaha nya kerunya amat ngeuleuh si koyod. Mun aing boga mah ku aing bere-bere huut ku aing kitu teu paeh jelema teh. Ari dia asal bae ngomong aing bere huut doang kotok bae aing. Doang aing na kotok ban dibere huut dia mah aku kabina-bina aing saking ngalihna. Ih. Ih, jadi aya di luhur. Kunaon di luhur? Keur neangan dog puyuh aing mah di luhur. Jemed. Lapar aing mah. Di Medan nyaran jebak endog puyuh di luhur. Dia dia jerok aing dia. Ih, sing lapar aing tidak makan huut. Sogrok dia ku aing. Medan main sogrok bae. Oi. Tumben-tumbenan ieu budak sepi. Mana ya si Agus? Woi. Woi, Kenalan, kenalan. Ieu Woi. Aing leusi koyod, si koyod. Kunang si koyod. Karunya tinggalin kolotna. Ya Allah. Teu nyatu cenah ngelih. Wih, berapa poe? Teu nyaho. Aing ge ngomongna ngelih be manehna. Ih, laju kumaha nya? Lain sugan boga cara kumaha tah? Wih, karunya aing. Apa iuran beta ieu? Aing teu duit. Aing aing bising paeh doang aing karunya saya mah ngeleh bae mana. Eta ge ku aing tadi tengakan hut. Embung malah marah aing sogrok lumpat makan aing. Jadi sangka nama anak kotok meureun ge. Aja kumaha ye geus ya. Ayo. Ayo coba coba naik cara dan boga cara dan. Boga dan. Kemana? Tangkeun beta. Ayo ge. Di mana tadi? Di ditu tuh keur ngalerang ge. Ih, waduh dog puyuh di luhur cenah. Pongot waduh kelap. Ih. Wah, edan ieu mah. Edan ieu mah. Edan ieu mah. Waduh saking laparna edan ieu. Ayo urang tangkeun ieu mah. Tangkeun yuk. Euy. Ieu tah. Ayo. Wih, kela. Tapi ke karunya ieu ka si koyod. Sila aing nek neangan pihutangan heula nya. Ke warungnya. Ke warung sugan aya naon teh. Oh, aing bising paeh doang aing karunya saya mah dia. Oh, kitu beungeutna ge pimelaseun. Eueuh naon PAD kolotna. Kolot pelongo 2 poe nya. Geus aing ka ditu lah nya. Aing ke ditu bae lah nya. Aing ka ditu nya. Yuk dan yuk ka ditu. Aduh aing, aing lapar hayang bakso di kencoan. Aing lapar. Aduh aing lapar hayang bakso di kencoan, mie ayam bakso. Aduh aing, aduh aing. Ari si koyod dan di mana emang? Si koyod tuh. Dulu ge. Pelengkingan dulu ge. Ya Allah. Aing dulu ge. Karunya amat. Yuk tiangkeun yuk. Yuk. Baik dia masih kakian keneh. Oh, aing teu kawawa aing can nyatu geus 3 poe aing can nyatu hayang kuari hayang nyatu. Hayang bakso di kencoan aing. Aduh, Kedeung deui si Kribo keur ngutang ke warung sementara mah ya aing boga ya jeung ngeganjel mah. Mana aduh aing ya. Dia mah nu edan aing dibere. Uya. Nah eta plongo dia mah ngeganjel. Dia akan nu aya bae ku aing. Nah kan ngeunah kan ya. Boga ieu galaing tah. Terigu. Dar eta ngeunah eta. Ngeganjel beuteung. Manggil itu kuat ya. Geus keke sabar bae heula. Si Kribo keur ieu keur nyaran ke warung. Sabar bae. Ya ganjel we na beuteung kitu tah. Eta mah aing ninggalin aing. Oh, duit teu mawa. Teu ninggalin beas teu ninggalin aing lapar. Bating kolot dia teh kumaha nya teu karunya. Aing bakso di kejuan yang ngeunah doang ngepelem. Atuh ngeunah aing beuki. Aduh beuki nya aduh aing lapar teh kuat aduh aing bisi pae doang aing mah aduh. Gua aing mikirin di tadi jeung budak ngobrol bisi dia pae. Aduh dia masalah bae aduh aing mau kejo kan hut teu daek. Ting bating. Oh geus kena gua skribok kayak geudeung deui. Iya aja. Yo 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 yo. Minum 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 minum. Deubel amat teh karunya dulu di Itu. Kan tadi itu nak. Sabar memang sabar. Alhamdulillah. Ngantri. Kuat aing. Kita minum minum hilang minum minum minum. Wih, lalawan anjing lalawanan dia mah aing lapar aing geus teu kawawa. Lalawanan. Dulu ge. Ademnya. Dulu ge. Kumaha kumaha. Lawanan lawanan. Alhamdulillah. Ngeunah teu? Ngeunah seueuh aing ku ari mah. Tah, tendar tadar tah. Uya uya. Uya tah uya. Ngomong ieu boga duit nang gimana? Jadi hampura yo dia nya. Aing meuli ieu ge yo tadi aing eta jeung si Cama yo. Jadi kieu ceritana yo. Baju si koyo dieu. Tah ieu jual beta rencana dia. Jual beta. Ayo ayo geus jual beta. Lumayan yuk. Lumayan manehna ge. Oh, oh. Oh, hitung-hitung urang ngebantu manehna. Ayo cocok ya. Ayo ayo siap. Oke, cocok cocok. Cicing bae. Bisa aja mah. Iya bae yo, mahal bae yo, mahal bae, mahal bae. Mahal bae yo. Wis dua bae, dua bae. Dua bae. Tuh atuh ge meunang loba ieu. Ayo. Jual cek aing mah. Woi, tadi duit tangkena lumayan. Oh iya, bisa jual yuk. Ayo. Tah, kitu yo. Jadi kitu ceritana. Aing mah ngejual baju ge atuh keur jeung dia keneh kitu karunya aing mah kitu teh nya Gus nya. Oh. Kitu we nya. Laju kumaha aing teh boga salina deui geus tinggal hiji-hijina yo. Geus itu naon? Eta na jeung dia keneh tah. Aing teh boga salin. Geus aing teh boga hiji. Pake bae tuh bukan wedan. Aduh aing mah. Geus nya. Geus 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 geus. Medan.